Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali lagi di bincang singkat kita bersama Cerkit Channel dan Jarambah TV. Alhamdulillah, kali ini kita kedatangan sosok pemuda yang gigih atau yang sangat bersemangat, yaitu siapa nak? Nana ya? Nana bumi tadi mana? Lapang Ayi. Lapang Pak Ayi anu ayati Kampung Gojali. RT seberapa nak? RT 4 terus RW 5. RW 5. Tah Nana teh contoh pemuda hijrah oke nya nak. Hijrah teh nu dimaksud hijrah teh nu tadi Nana teh sok maboknya. Mabok oge Nana mah aya nu masihannya saya ngasih. Anu non masihannya nanya. Nah. Sok dipasihan non wae na eta teh. Itu apa? Oh, langsung mabok we nya. Mabok. Tapi aya nama Nana teh sok Ke sekolah ke kanji. sok salat, sok ngaji. Senang alhamdulillah. Nana teh hoyong istiqomah tina salatna sareng ngaosna. Tah sosok Nana teh nyata yatim piatu nanya. Yatim piatu. Nana terang teh wajah bapak, wajah mama apa namina apa? Teh ayo nami bapak mama tak apa, oh dipanggil mama unggul. Tah ayeuna Nana tinggal jeung sa Aa sareng Aa aya asa namina Andi aya nu nyesihan acuk Nana sa Andi kabeh. oh Andi aya Andi tos nikah Enca tacan oh jadi Nana teh diurus ku Aa. Ya mudah-mudahan ngurus Nana ayeuna teh rakana sing janten amal kasayan ke nyananya Kang ya Nana teh kena berbakti merenya ka nya Nana sok masihan acis ka hah we goceng mere goceng kang naon sih nasihan mun dipasiehan ku Nana goceng jajan naon rokok Nana sok bangun ke sahur oge nyananya pas si sahur kamari Nana ngabangunkeun sahur teh kumaha ngabangunkeun teh nang 4 juta 4 juta serah kumaha cara ngabangunkeun sahur Nana ibu bapak terus ayo sahur tah ku ngabangunkeun sahur oge Nana keng 4 juta teh tapi dibagi nyananya ka kelompokna gitu kan. Tah mudah-mudahan Nana teh nama hoyong hijrah cenah hoyong istiqomah tinu salat terus tinu pangawasan malahan rajin Nana teh setiap malam Jumatnya nanya. Setiap malam Jumat aya rutinan pemuda sareng Karang Taruna. Karang Taruna RW 5 Kampung Gojali nu aya di Sukajadi. Tah mudah-mudahan Nana tiasa istiqomah. Nana sok anu kuda oge nyananya. Kumaha eta mun kanu kuda? Imang naik kuda wae buit naik kuda wae buit bisa goceng. Oh. Lamun goceng kumaha? Goceng yang baso. Baso naon? Baso weekend buit deui. Maridi. Nah. Henteu menaik kuda oh di Maridi ka dieu. Naik kuda teh goceng. Goceng naik kuda wae bisa. Wae bisa. Jantan pemirsa, cenah naik kuda teh tiasa harga 5.000 jeung sareng 2.000 nya. Eta nu naik kudana sa? Mang Nana. Nana ka emang atau emang ka Nana? Mang wa kuda, ngawa kuda. Nya. Jadi Nana nu naik kudana teh. Kumaha naik kuda anakeun? Kumaha naikna? Geus. Alhamdulillah nyananya sering naik kuda. Kudana sok gering tara. Nana sok lama. Ngomong. Kalau naon? Cek lima kosong ya waktu. Nah, jantan kieu Nana teh sok damel ngecat bumi. Di pasihan teh sok nyayalah nu masihan saikhlasna saridona teh sapasihan teh 200 gitu kan. Alhamdulillah Nana teh ayeuna mah rajin oge kana tahlilan nya nanya. Tadi tahlilan na. Alhamdulillah tuh tadi oge Nana teh wih tahlilan ya teh. Mudah-mudahan pemirsa Nana teh sing istiqomah tinu ngajalan ke Nana ayeuna tinu salatnya nanya salat 5 waktu terus ngaosna
ieu teh contoh pemuda hijrah punten sanes bade ngarendahkeun kanu martabat nana. Maksudna ngarendahkeun kana martabat nana teh kana cara bicarana anu kirang jelas pakitanya sanes bade ngahina tapi bade hoyong ngangkat harkatna nana ngesalami ieu nana teh dihina ku baturnya nanya. Tah mudah-mudahan panginten ku ayana acara Cerkit Channel ieu orang bisa menilai mana yang terbaik gitu kan. Sanes bade ngahinakeun, sanes bade ngarendahkeun martabat nana tapi memberikan apresiasi contoh kangge nu sanesna janten nana teh hijrahna teh janten di mana aya jalmi murangkalih nu bade hijrah janten urang ulah ninggal tinu silsilah fisikna atau napi misalkan anu ditato. Tah ayeuna alhamdulillah pribados sareng majelis jarambah atos tiasa ngarangkul sababaraha jalmi sababaraha murangkalih anu hijrah anu tatoan ya contohna misalkan Kang Yoyo terus ayeuna aya nana oge nyananya janten murangkalih anu hijrah teh hayu urang berangkul sasarengan. Kituna oge urang ulah ninggal karena masalah fisikna sanes bade ngahinakeun sapertos tadi teh sanes bade ngahinakeun dina masalah cariosana sanes bade ngahina pokona mah tapi hoyong motivasi kanu sanes yuk sasarengan supados tiasa si murangkalih teh urang karangkul nyananya. Tah di samping eta oge nana teh gaduh kabogo cenah. Nah nya oh. Enak ya. Sana kabogo teh na Iya. Sana Iya. Kia. Uti. Hah? Uti ya. Utia. Kabogosna teh Utia saur nama cenah anu aya di tetanggana di sebelah studio ieu. Nya sok kikian senanana teh gadona nomor WA na aja sok WA sareng istri eta kumaha senana main yuk ayo tah gitu jantan pemirsanya mudah-mudahan nana tiasa istiqomah ngiring sareng pribados sareng kru ti Cerkit Channel sareng kru ti jarambah majelis jarambah hijrahna mudah-mudahan Cerkit Channel sareng jarambah TV jarambah majelisna tiasa mempertontonkan atau napinan memberikan contoh edukasi buat pemirsa yang lain mengangkat orang-orang yang mau berhijrah lah ya mungkin sakitulah jalannya kayak sambung deh kunana anu nyanyi ajojing na ajojing ala ajojing gitu lina apa tuh lagu ajojing nah sok doana kangge nana mudah-mudahan nana tiasa sehat teras nyalanya nana sehat teras urang doakeun nana supados upami laras mata jodohna sing enggal nikah. Iya. Amin. Nana sing istiqomah tinu salatna, nana sing istiqomah tinu ngaosna. Mudah-mudahan we nyananya dari jodoh mah kumaha we nya. Nah, tanana bade nyaros naon ka pamirsana? Sok nyarios. Harus maju terus pantang mundur. Tetap semangat. Jauhi narkoba. Dekatkan diri dengan Allah. Tetap sholat dan ngaji. Nah, sakitu pemirsa, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu.